Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir lana wa lahum. Langkung kipawon urang sadayana muji syukur ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah urang sadayana ku Allah dikudratkeun deui radakeun biasa kempal dina ieu tempat anu mulia. Mudah-mudahan tempalna urang sadayana jangkeun wasilah kana kenging rahmat ridho maghfirat sareng surgana Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat sareng salam mudah-mudahan dilimpah curahkeun ka junjungan alam, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oge ka keluarga sahabatna tabi'in sanadna tumbulita urang sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana termasuk umat mangpenak. Para bapak, para ibu anu kusimpul di hormat alayat, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Amin. Alhamdulillah panginten beres magdalakeun wudu netepan. Saatos netepan teh biasana urang kosong naon? Wiridan anu kosong. Nutup nutara likum-likum leos. Tos netepan teh usahakeun ulah waka cengkak tina tempat naon? Cari. Balik tak orang ngucapkan helak naon istighfar astagfirullahaladzim li hiji pikeun orang wali walidaya kadua pikeun ibu rama orang wali masyayikhina guru orang wali ikhwanina dulur lalaki orang wali ikhwatina dulur awewe orang wali jami'i muslimina wal muslimat jeung sakabeh jalma anu muslim jeung muslimat. Jadi geus salat teh urang teh ngadoakeun keur urang, keur indung bapa urang, keur dulur-dulur urang, bahkan keur sakabeh jalma muslim, rek orang mana wae, bahasana kumaha wae, kulitna warna kumaha wae, asal statusna nu iman ka Allah, maka kadoakeun ka urang. Cina ulang kan doakan ke batur, ada ulang sok didoakan ke batur tara. Nyawasok batur, oke kan doakan seri kesaha. Kau lah jadi saling naon. Nga doakan. Kartos tuh. Ngan sok ayah ibu, anu wiridan teh lalaunan. Ayah, pas beres sholat ini karalnya wajar mungkin. Adi sungan teh sarareng. Padahal mah cina ayah teh ke wiridan. Ngan dilaukeun. Ngan arikeun urang mah alus kene ditarikeun. Ngan lain berarti tarik pisan ngaganggu batur. Saka kupingna ku urang. Hiji ngajaga mundutan, kadua ngusir setan. Jadi kudu daek ibu ngaluarkeun suara teh keur naon teh? Keur wiridan teh. Hari ngomongkan si Amanda Manopo menitarik si Arya dan si Andin Aldebaran meni jelas ngobrol ke nanti tarik atarik tarik. Nah hari ngucapin astagfirullah di muka sholat menikmu narepe kabungkul kira gini etatnya ya kemungkinan nuntutan sare setahun bedadil so ayakannya anu ngiridan cengkelenya naun tak kerurahan mah cing tari ngalai berarti tari ting aku ting kucepil nyalira hiji ngajaga supaya ulah tunduh kadua ulah musir se katilu nah batu anu te bisa nuiri dan ulang bisa sering nguping jadi bisa sok ibu pernah tengah palkena setakurul hadir
kadang mah ayah nu teu pernah ngapalkeun eta teh ngan kulantaran sering naon ngadangukeun jadi we naon biasa leres atak di ditu di pasantren barudak santri di kusin kuring mah wirida teh di ngabong mi ditarikeun budak leutik anu teu ngapalkeun ge jadi bisa dengan catatan anu mimpinna bisa deui nyari nu mimpinna teu bisa mah nya urang rek bisaeun kumaha hartos teh mata wiridan babarengan reog ya ngadoa babarengan astagfirullah malamnya sok ibu coba kurang bareng jadi dia ayah nasib berhati mukul astagfirullahaladzim li wali wali daya wali ashabil hukukil wajibatil alaya wali masyayikina wali ikhwanina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal ahwa lu hirup lu maut didoakan urang ngadoakeun geus salat wiridan maka urang ge didoakeun ku batu anu geus salat naon wiridan jadi saling naon ngadoakeun tapi kitu cenah doa urang bisi teu percaya sok maot ayeuna pusing kuring bin anu saha ngaranna di naon di hadorohan lamun tetepi nya balik deui na WA kana pilah kana kuburan SMS kan aya anu nyebatkeun bahwa cenah hukumna tahlilan babacaan bid'ah bahkan aya anu nyebutkeun naon haram aya ibu aya kitu jadi pas aya anu maot teh geus teu kudu aya tahlilan ka 7na ka 40na ka 100na aya teu atawa emang di dieu ieu na indung bahan. Aya kana mun kitu aya teu? Bisi nu aya. Cenah naon tahlilan? Cenah naon? Ayeuna ka 7 jeung ka 40na. Kieu we ayeuna mah logikana ibu. Lamun urang madenge dulur urang maot. Cih kira-kira naon anu panggeulanna diucapkeun urang? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kadua anu panggeulanna diucapkeun ku urang naon? Mudah-mudahan lamun teu ku bahasa Arab oge ku bahasa Arab oge bener. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ighfir laha warhamha wa'fu anha. Itu pam istri, pam pamget amah kalau magfir lahu. Pasti nu panggeulanna diucapkeun ku urang naon? Lamun ku bahasa Sunda meureun kieu. Mudah-mudahan Gusti eta anu maot teh cing maot naon? Husnul khotimah lain sakit mah ada waktu. Cing maot husnul maot na mawa iman di ampura naon na? Pasti kitu leres teu? Leres teu? Pilaku aya nu maot dulu urang urang teu daek naon? Ngadoakeun. Ari cara ngadoakeun rek di kajauhan mangga rek di datangan mayitna atalai mayitna beureun sahana keluarga mah anu maotna atawa ke hayang ningali mayitna ge teu naon bari ngadoakeun dibacakeun naon Yasin alus teu dibacakeun ayat Quran sae teu sae cenah eta mantasyabbaha biqaumin bahwa minhum aya jalmi anu ngamanan hadis sahaja anu nyarupan hiji kaum maka eta kaum teh termasuk eta golongan kaum beda cenah 7 poe 40 poe itu cenah adat naon Hindu aya nu dibakil kitu ibu teu aman berarti di dieu mah nya teu dibahas berarti bae mah apa we macam naon jang KL KL mana ya 7 poe ci anu salah teh poena kegiatanna contoh ieu gelas misalnya 7 hiji 2 ieu 4 5 6 7 bayangkeun 7 nya gelasna kul aya 2 ieu aya gelas 7 tuluy ieu gelas anu 7 teh kabeh diisian arak vodka jeung walker topi miring heroin tai ucing nya
Pokoknya mah nginum-inuman anu matak ieu. Ci anu salah teh wadah gelasna atanap di isina. Isina. Isi? Kumaha lamun teh mah isina alakna dipiceun. Nu salah naon ayeuna? Wadah. Acara wadah na geda urut alak najis. Berarti dipiceun teh naon wadahna? Ari tempatna masih aman teh aya teh? Bersih kana teh? Aya 7 poe nu salah 7 poena atawa kegiatanna. Berarti kuali songo diganti lain ayeuna 7 poena nu diganti teh da 7 poe mah moal bisa dinaon? Diganti, obah moal bisa diobah poe. Ngan kegiatan sehari-harina diganti ku naon? Ku babacaan dikir, ku babacaan tahlil, ku babacaan tasbih jeung istighfar, ku babacaan takbir. Hartos teh. Berarti atuh hukumna tahlilan teu naon? Teu bid'ah. Sabab Rasul oge kantos miwaran ka keluarga Ja'far kudu masak. Acena eta batur mah keur mah meunang papait katambah kudu ngaluarkeun naon biaya aya nu kitu teu nyebatkeun kitu kan maot ayeuna mah teu gratis ibu kudu bayar maot teh kudu boga duit mata pelayan maot mun can boga naon mah boga duit mah ya mata siap-siap naon duit cing badag da teu bisa kieu yeuh was ieu mah maot na jalma miskin. Pas dikubur lagi huluna atau sukuna nolong. Pasti di ruang sa tangtung jeung sabeber panangan. Berarti maot teh cenah kudu aya biaya. Da geuning buktina nama anu tukang nagali kubur. Kudu diburuhan. Nya. Boeh kudu beli da teu aya boeh. Gratis kajaba sok aya patungan boeh geuningnya. Miminyakan kitu tuluy ayeuna nu ngamandian kudu diamplopan anu nyolatan ajengan kudu dikumaha diamplopan tuluy ayeuna anu ngagotong mayit kudu dikumaha nu nalkinan jeung nu nguburan kudu dikumaha bahkan ke pas tahlil poean ka hiji kudu nyiapkeun mie buras peh ali nya papais. Eta teh lain sapoe harita kudu pikeun poean ka tu. Meureun kudu boga naon? Duit naon teh? Maot teh, matak nunggeus karolot nu siap-siap rek naon? Maot tong wae ka maot mun can boga duit. Harunya nu hirup eta kenging dinaugis atuh tah. Geun bae nu maot mah nya tong kumaha nu hirup we lah. Ah, eta eta. Maot mah maot. Aya hirup ya, duit mah kada mana naon. Ya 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 sok loba kieu ye waktu dikuburkeun mayit ieu ajengan parasea parasea naon ieu mayit ulah ditalkinan ieu mayit kudu ditalkinan gitu kan da mau mumaot mah mesti kudu ditalkinan ceuk anu teu kudu ditalkinan ceuk anu ditalkinan kuring mah lain talkinan nu maot. Dan geus buku nu maot mah geus ngarasakeun tah ieu nu haladi nu hareup sina areling. Talkinan. Peperiheun diajak mah hese diajak talkin mah tuh keur mempengaruhi hayu urang talkin. Bahan parasea mayit teh ceuk mayit teh urang geulah dikuburkeun aya teh. Hayu parasea teu karamat gajina. Ajengan teh teu saling menghargai. Ayeuna kitu kan ceuk mayit teh komentar mayit teh lamun bisa budak deui mah. Nah untung mah itu bisa naon. Batak ibu mun aya lomba duitna samiliar titah ngeleketek mayit nepi ka kendang. Daek mah bisa. Jadi ada samiliar. Kartos teh ibu. Tah kumaha atuh cenah kitu Pak Ustaz? Kan urang teh sesama Islam cerita di ogenya saling ngado lamun aya nu maot teh lain kalah di pentar dahareuna bere bantuan tuh ieu beas jang naonna tahlilna ieu beas jang kiai na
gitu kan? Iya minyak jangan gorengna, iya asin jangan dengan samuna. Ilaku nu maot saurang sakampung ku sakampung teu bisa kabantunya. Leres teu? Sacangkir ewang ge ti saurang meureun bisa jadi sakarung. Aye ku sakampung leres teu? Lamun teh mah ayeuna orang kampungna ngarti. Nah lamun jalma orang kampungna teu ngarti tuluy nu maotna ayeuna teu boga duit, maka orang kampung oge anu ngahadiran kana tahlilan kudu ngarti geus balik teh urang hayang dibere dahareun. Geus saya ngadoakeun hungkul. Dan ke lamun terjadi ka urang, urang maot pas urang teu boga duit, kumaha bae ulah ge kudu ngadoakeun da moal dibagi cenah. Leres da moal dibahanan. Jadi kudu saling. Imah kesepakatan kampung esok ku toko masyarakat dan para hadirin engke bisi aya nu maot kumaha sistemna yeuh. Nah erek sistem pribadi, urang madana pribadi nyiapkeun lah sebelum maot. Atana perek saling bantu. Atana pihak moal saling bantu. Ya mah ngabantu ngadoakeun we, saling doakeun. Bae balik teu dinaon oge. Teu diburuhan teu di bekelan berkat oge. Walaupun di jalan keuheul aing cenah nyata guru talir. Erek kumaha sistem? Pilih di antara sistem anu tilu eta. Hartos teu? Yang penting patokan ulah keureun ngadoakeun batur. Da urang oge bakal naon? Maot. Otomatis urang oge bakal hayang didoakeun usaha. Batur. Hartos teu para ibu sareana? Tak termasuk dina wiridan. Wiridan teh itu ngalak-ngal. Latih lisan urang walaupun urang mah wiridan teh ngan seukur lisan hukur kan? Canjeung hate contoh. Urang ngucapkeun astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim. Lisan ngucapkeun istighfar, ci hate ngabayangkeun teu dosa urang teh mimiti balik dipikakeun ayeuna geus kalolot ibu-ibu teh ayeuna teh. Kalolot rumah sa teh ibu. Heeh, kudu ngawas nya. Teu diaku-aku geuna katingali. Urang teh geus kolot ayeuna teh. Ci, pernah teu urang geus wiridan keur ngucapkeun astagfirullahaladzim. Dosa urang ti mimiti tong mimiti balik atuhlah nu kamari weh isu beulang nu kamari-kamari inget teu kadang mah blowe eta teh nya anu sok sagala deui sagala deui sagala deui langsung anu karesek wah dibagian ha mah bener. Jadi kudu bener-bener wiridan jeung hatena lamun ngucapkeun subhanallah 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 subhanallah. Yakin teu maha sucina Allah tina amaya sipun. Alhamdulillah alhamdulillah. Ngesan urang bersyukur bisa ngucapkeun alhamdulillah jeung bisa hirup. Gitu kan? Allahu akbar, Allahu akbar. Yakin teu kana agungna Allah. Tah. Usahakeun lisan ngucapkeun dikir wiridan, usahakeun jeung naon? Jeung hate. Ngan kan ngadoakeun nu babacaan dina tahlil atanapi dina babacaan ayat kursi naon salahna lamun urang boga rezeki mere ka saha ka batur duit urang rezeki urang dahareun urang dibikeun ka batur anu babacaan ibu eta teh urang geus meunang ganjaran walaupun urang teu babacaan gede ganjaranna teh ibu kartos teu. Maka tong ragu lamun merek ka jalma anu tukang ngadoakeun tukang babacaan santri tukang ngaji nya komo ka kiai jeung-jeungana mah leuwih gede kajaranna ge cing gede naon teh terutama dina dahareun ibu. Dari mere dahareun mah jarang jelema diomongkeun deui. Contoh. Ieu gehu ibunya ieu teh ge. Loba tinggal dahar gehu ibu jadi gede hulu kana. Sombong. Ibu urang mere mobil, mere motor sudah boga tara. Kosong. Kuasi itu make motor jeung mobil teh teu urang saya kitunya. Mere urang. Jarang lah jelema ayeuna mere gehu nges dibingges di dahar geuh udah nges kerajaan lo betul wah seta tadi gak dahar geuh diurang warang lagi itulah jalannya matak gede padilahna naon mere ganja mere tua mana ibu mere mobil jeung motor
Oh, ini ulah kena ayahan. Yang dibere. Dahar lagi. Jadi dahar mah gede ganjaran simpel jeung mata ingat deui. Tak tengkorek ibu sukan baju mati sukan mama rawa dahareun. Bae cayah reupeun geu bar poho keur kuasa oge. Dengan naon poho? Tartos teu? Tak itu bare ibu sadayana. Ah, ngan lamun nu mawakna nu kapapai tanah teu naon? Henteu mampuheun tegasna jami fakir atawa miskin. Kade urang kudu inget ngabantu. Atanapi lah urang teu bisa ngabantu ge ngadoakeun mah kudu. Da urang mah ge bakal naon? Didoakeun ku batu. Tangaj riksa ngalatih lisan urang, ngalatih cepil urang, ngalatih hate urang, ngalatih panangan urang. Ngalatih ngajak badan orang supaya dikir ke Allah, supaya naon ke Allah, supaya ketika orang sakaratul maut biasa mata ibu aduh paur ibunya anu keur hirup keur cageurna sok nyebut kieu ah si hati-hati goblok anjing ke pas dicabut ku malaikat malakal maut kulantaran biasa ngobrol ke naon anjing babi bagol. Naon babi bagol malaikat nyebut nyawa teh. Naudzubillah. Da jelema mah maot ibu kumaha biasana? Kartos teh. Kumaha biasana ayeuna urang maot anu biasa urang diobrolkeun. Dan ketika urang sakaratul maot teh kumaha loba ingetna? Lamun teu cageurna loba inget ka film Korea Lee Min Ho. Ya, Wing Sun si Chang Hoi. Keur sakala teh inget we ka si pemain eta. Naudzubillah ibu. Naudzubillah. Sumana wo? Naudzubillah. Lamun keur hirupna loba ngobrolkeun goreng keur sakala maot ge moal bisa ngobrolkeun lain-lain lomo. Naudzubillah ibu. Mata hayang bisa keur sakala ngucapkeun la ilaha illallah, biasakeun ayeuna urang keur cageur. Kan sok reflek geuning nya, sok maca istighfar mah pas lamun teh astagfirullahalazim. Itu kan? Beda jeung tarawiridan pas lapas lamun teh naon? Aduh siap kan cia, kolot gitu kan? Nya anu latah teh gitu kan? Gegeran. Mata nu gegeran oge, biasakeun dikir. Dan urang teh sana berpikir astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Pas erek labu, astagfirullahaladzim sudah ditarikan kan? Nah, reflek nanti dinya itu teh. Sokai bisik terpercaya mah amalkan. Saminggu weh beri dan teluy. Ngan ayah waktu nah ulah kia ya, ditanya ulah laki. Mah aja astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Baik lah. Jawab ke aja menunggu nambah waktu nah ditanya mah. Ulah kena cek aja kan unggal detik kudu naon mikir istighfar tetap waktu ditanya mah jawab ulah itu nya berarti nu istighfarna lain doyeut batin lamun keur ngobrol jeung saha jeung batur hartos teh ibu sabab urang teu geus pada salat kudu wiridan kudu eling ka Allah kudu selalu mengingat Allah ketika jalma sakaratul maut datang malaikat. Ibu ieu teh bakal kalaman kurang ieu ngobrol simkuring lain deureuh ibu. Kabeh ge teu kalaman ieu. Tak perhatikeun ibunya ulah aya nu nunutan. Aya nu nunutan teu. Rek sare teu nanaon lah sabab mimpi itu lebih indah daripada kenyataan. Ibu ieu simkuring rek ngobrol anu bakal kalaman ku sarerea termasuk simkuring. Ya ngobrol simkuring kita itu nyarekan sorangan sebenarnya. Ini tarik-tarik teh supaya nafsu simkuring jauh setan jauh. Sieuneun. Sedangkan we setan teh simkuring mah rek ngaji rek luar ngaji. Kantos teu? Urang kabeh bakal ngalaman anu ngaran sakarat maot. Bakal ngalaman anu sakarat maot. Teu apal-apal. Ya, ulah kena-kena aya cageur urang lila kene naon? Maot. Ulah kena-kena gering sakedeutik teh belum tentu deh. Ngomong mami anu gering. Pas kalau anu gering ah, gering kieu mah. Bebaturan urang ge. Dua poe deui. Tegang atuh gering teh. Maot teh.
Ini kamu ngalamat menteri, kade ulah ngabejakan penyakit batu anu matak nyibukkan kena naon maot buka penyakit gitu mah sok aya beja isuk nage atau otomatis lewas naon teh nukering teh sobar-sobar tuh nama diyakin-yakin bakal cager nukering macing sehat kabe bakal naon sakarat ketika ulah sakarat tinya ibu daratan iblis daratan setan daratan iblis je nagoda kasaha kaurang lamun urang teboga amal bakal kagoda iblis setan teh ibu pan urang sakarat mah teh haus haus eta ceuk dina kitab dako ikul akhbar ngarasa haus datang iblis ngarupakeun jelema mawa cai anu seger pan beurang kieu ibunya haus datang cai anu seger dicampuran ku naon es sirup ditawarakeun ku setan teh ku kuring anjeun dibere ieu naon cai ngan salat anjeun kudu sujud ka kuring kudu ngobrolkeun bahwa Muhammad lain nabi bahwa Allah lain pangeran kudu kupur ku saha teh ibu lamun teh mah urang teu boga amal bisa jadi kupur tah ngan ulah sudon di wasil situ mah mawatna bolotot kaluhur gitu kade ulah sudon di tetap walaupun tukang maksiat sabab mawat jalama bolotot kaluhur teh eta teh ruh teh dicabut kaluhur nuturkeun naona ruhna matak lamun geus mawat di kumaha diusap naona teh socakna teh supaya nu hartos teh dan nyeri ibu sakaratul maut tah malak Azrail rek nyabut nyawa ka urang hiji tina palebah socakna palebah socak urang teu bisaeun malaikat teh nyabut nyawa lamun jalma gaduh socakna ditinggalikeun kana Quran ditinggalikeun kana naon Quran socakna teh. Jadi hasil malaikat Azrail nyabut nyawa ulang tina palba soca. Kartos teh. Sabab soca ulang ditinggalkeun kana Quran. Atanapi soca ulang sok ditinggalkeun kana wajah salaki urang. Bari lain ningali anu ijin geuleuh lain ningali nyaah. Nya. Nyaah mere resep menta. Dan baik asal laki mah kitu geunya nah lamun salaki kudu resep naon resep mere kitu nya nyaah menta ulah menta salaki mah kasaha ka istri kudu nama mere kartos teh atawa soca urang boga soca ditinggalikeun keur ngaji ka ajengan gede ibu eta di ganjalanna nah lain berarti si punehan ditinggali ya nya ka ajengan bisana ibu ajengan lain lah gitu lu keur ngawuru keur ngaji keur tabli akbar tingali wajahna ibu plong wajahna teh ganjaran eta teh kartos teh nya komo leuleum ajengana geulis atawa asep moal geulis nya tapi niatan ningali ibadah kartos teh ningali ibadah da pasina ge ibu moal bobo komo simkuring makan ini bisi naon? Bisi karacunan ku susu kadaluarsa kan ini. Hartos teh. Naon maksudnya? Susu sawatan teh ieu. Bahasa pada tosak. Pada tosak. Lima kopi. Ibu naon bedana kopi jeung susu? Ada kopi mah hideung kabe, ari susu mah hideung tungtungna. Bae ame teh nunut tambahnya, punten bae. Bae ya, Pak. Bae, merahnya. Dan ngaji serius teuing geus dia sajenuh. Di situ teh kalolot jeung urang teh sekolah. Kan bae simkuring malah es campur lah. Aya seriusna gitu nya aya serina kumaha hayangna ku hayang seri tuluy aya tos serius tuluy ah teh kalau sampean serius
Tuh, mending serius aya, serius aya. Kumaha we alasanna tuh? Ini jadi kadinya di nyambung. Tadi teh urang teh dipaparin shot. Malaikat Azrail teu bisa nyambut nyawa urang tina palebah naon. Sabab soca urang dipake dikil ka Allah. Dipake ningali kumaha? Dipake ningali salat, dipake ningali kiai, dipake ningali anu hade-hade ulama. Jadi teu bisa urang. Coba hati malaikat Jibril, malaikat Azrail teh tina palebah cepil urang. Teu bisa urang teh ibu. Salam cepil urang teh dianggo naon? Ngupingkeun Quran. Ngupingkeun sholawat, ngupingkeun tausiah para kiai guru-guru urang sadayana, teu bisa. Coba atuh tina lambai tina lisanna, teu bisa. Omong lisanna sok dipake naon? Naos. Sholawatan dikir, babacaan jeung sajabana mamatahan ulang kalina. Kadang mah mamatahan salakina ibu-ibu teh. Kitu nya. Hartos teu? Atanapi palebah pandanganna teu bisa undi. Da pandanganna osok dipake naon? Masihan tuangeun, nyaba Quran, gitu kan? Nulungan batur ayeuna anu butuh pertolongan. Digerakkeun ateh kana manfaat we pandanganna teh. Hartos teu? Nya ah kamu jadi naonna? Kamu jadi dulurna digerakkeun pandanganna teh pikeun mere ka manfaatan ka saha. Ibu tongoro dikitu merek kasurga mah waktu itu ada ane torikli sodako pun urang misalnya mah cucuk di jalan atau mah cakang cakang jalan kasih singken atau pijen kemana anu aman mun bisa pesakan bakat ulas kubatur katincak atau matak madarat matak madarat itu bisa kasuk kasurga ibu micen naon kul deh micen naon micen sampah atau napi di jalan bahkan kere roti sapotong atau orang menawan itu gebu itu bisa jadi asup ke surga. Ayo jalan mangus ibadah tahunan kan jinah pernah jinah maut malaikat neraka jeung malaikat rahmat malaikat adab jeung malaikat rahmat malaikat siksa jeung malaikat rahmat teh parabut ruhna eta jalma jeung malaikat neraka keurang imah ruhna. Dari teh jelamat walaupun tukar ibadah tapi pernah naon zina cek malaikat rahmat ulah kerulah dia mah dari teh si jelamat itu kan naon ibadah nggak sih timbang atau pas ditimbang berakhirnya karena zina ibu mau dibilang ibu kelas si jelamat teh pernah memeh mawat teh mele roti sapotong ditambahan ku roti sapotong ya teh pas ditambahan ku roti sapotong nggak beratan tak karena amal anu hadena. Akhirnya dicopotnya ke malaikat naon? Rahmat. Itu cacak roti naon? Maka ibu sunnah Nabi Ibrahim gitu. Resep merek naon? Kada hari resep ngabagi. Gitu kan? Maka kamu teresep tahlil mah, teresep ngabagi ya tete. Resep nah dibagi. Ya, ayo teresep tahlil kan? Resep nah dibagi, teresep naon? Nabi Ibrahim setiap ayat tahu disuguhan diistimewakan dibikakan suatu saat ayat tahu disuguhan anon tadi tuan ternyata ya teman lain manusia tapi malaikat dan malaikat mah tara barang tuh tara kartas tuh jadi pandangan Tuhan teh dipakai memanfaat ibu tak alhamdulillah di pesantren di itu ya jalan di ageungan ya manfaat eta pandangan bapak-bapak anu parantos naon ngabangun jalan jeung para santri alhamdulillah. Ngartos teu? Kumaha ibu-ibu can ngabantuan nya opieuna kitu. Ayeuna ge nuju itu urang kali keur ageungan naon jalan supados lebet naon. Mobil ibu ke mobilna can dicanak di dealernya ibunya. Nya kijawan ka ibunya. Ke ka dealer babarna. Kartos teu? Teu bisaeun malaikat teh nyabut nyawa tina palebah naon? Akhirna tina palebah sampeana teu bisaeun ibu da sampeana dilengkahkeun kana naon? Kana pengajian, berjamaah, silaturahim. Kitu kan? Ziarah. Wah, masyaallah, pokoknya mah kana ade digunakeun teh.
jadi teu bisa nyambut nyawa tina badan urang. Di mana atuh supaya urang sakaratul maut teu karasa nyeri? Ketika urang hese dicabut nyawa urang ku malaikat Azrail. Malaikat Azrail unjukkan laporan ka Allah. Ya Allah, ieu jalmi teh hese dicabut naonna? Nyawana. Da ieu teh anggota badana osok dipake naon? Ibadah, dipake doa. Ya cek Allah teh tembongkeun we dikir lah pada Allah. Ditembongkeun kana panonna dikir lah pada Allah. Akhirna tanpa disadari eta jalma nu keur sakaratul maut ningali indahna lapan Allah jeung manehanna kebiasaanna dikir ka Allah dicabut nyawana teu karasa nyeri mautna gara-gara keur hirup di dunyana biasa naon dikir. Mata geus salat teh ibu baca astagfirullahaladzim li wali walidayya wali ashabil hukukir wajibati alayya wali masyayikhina wali ikhwanina wali ikhwatina wali jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wa amwat. Bahkan ibu imah urang lamun imah urang aya rasa hieum serem atanapi aya naonan cek sangkan urang teh wae maya jinan ayat julikan baca ayat kursi belak mimiti yang harap kiblat tuluy yang ngigiran kiblat tuluy ayana yang ngigiran lah dia di kiblat tuluy nukangan tuluy nguriling kartos ibu cacarana di setiap juru keharap gigir kenca gigir katuhu katukan bari ngurilingan di bumi bari maca naon Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wa la naum. Insyaallah ibu juli setan belek setan engklek jauh. Kartos teh baca atanapi sajabat dininya lamun urang boga bumi mesir lapad kaligrafi geuning ininya aya kaligrafi ayat kursi tapolkeun di bumi supaya pas urang ningali teh langsung dibaca gitu kan ya. Leres teh. Jadi di bumi urang teh kudu lapan-lapan da usna nama. Supaya pas ningali teh langsung naon? Memaca. Ulah foto mantan di mah teh jeblakeun foto naon? Mantan jadi ingat wae naon? Mantan. Nu boga mantan, ibu boga mantan teh. Seueur, aya seueur mun aya teu boga nya. Aya mah abdi boga. Tapi begitu, jadi solusi supaya ngabarengan soca urang dikir, lisan urang dikir, nepika kencepil urang ngupingkan dikir, nya setiap juru bumi teh aya lapan-lapan, anu mana eta lapan teh lamun dibaca ditinggali ku urang, maka ku urang dibaca nanti jadi ganjaran. Contoh di bumi urang aya lapan Fatihah, sok aya geuningnya nu gadon kitu nya. Bahkan ibu aya jalma hayang ibadah haji tapi can boga duit jeung can daftar solusina teh si eta mah meuli gambar naon we kaapah ditapalkeun we di mana di imahna. Jadi setiap kaimahna ningali gambar ingat teh Ka'bah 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 Mekah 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 Masjidil Haram Masjid Nabawi akhirnya setiap detik jantungna ngucapkeun Ka'bah Masjidil Haram jeung Masjid Nabawi jadi doa diijabah doana ku Allah akhirna jadi angkat ibadah naon haji. Jadi kumaha naon cenah ibu? Biasa. Dibiasakeun hade gitu. Supaya urang nuluy biasa hade nepi kakeun mah. Mau teh eta fungsina mah. Nu diharapkeun usaha. Nu diharapkeun ku urang teh eta. Intinana mah. Supaya biasa urang naon? Ketika sakaratul maut bisa ngucapkeun lapan. Kan aya jelema maot keur naon? Nguseup darsep naon? Nguseup aya jelema maot eukeur tabrak-tabrakan da pembalap gitu kan. Aya jelema maot eukeur joget we dangdutan da resep naon dangdutan joget leres teu. Aya jelema maot ibu keur khutbah warga Simkuring da resep khutbah bahkan aya guru Simkuring alumni itunya ngantunkeun nuju naon tabligh nuju dakwah. Wujud dakwah keras itu, masya Allah, kenerakan hukum, kubrak langsung naon,
maut bahagia dalam senawan daun. Ayah jelema maut akan sholat dan sujud dalam senawan sholat. Ayah jelema maut akan maca naon Quran. Cik, nu jadi pertanyaan, urang rido teh lamun maut dicabut nyawa ku Allah dina kekayaan maksiat. Ya teu rido. Moal narima urang oke. Leres teu? Tapi lamun urang maut ayeuna posisi keur ngaji diuk di dieu aya nu maot teh bahagia ibu yakin sempurna. Ieu tempat jadi tempat ilmu, nu nyayogikeun ieu tempat jadi jalmi anu mulia, urang mau hadir ka ieu tempat jadi mulia. Hartos teu? Masya Allah, ieu teh agung demi Allah, menurut Allah. Walaupun situasi kondisi ceuk paripaosna namanya teu salega masjid naon abuh alun-alun, tapi ieu tempat tiap hari dianggo ngaos, tiap hari dianggo belajar, neangan ilmu, barokah keur urang, barokah keur nu boga tempat, barokah keur nu nyicingan, barokah keur nu hadir. Anu bakal karasana ayeuna mungkin kurang cangkarasa da urang mah teu ngarasakeun nikmatna nya teu ngarasakeun nikmat teu bersyukur teh ke nu bakal leuwih karasa mah ke di mana di akhirat da ahli jaga di akhirat mah ibu-ibu bapak-bapak teh bakal nganuhunkeun ka sing kuring teh kartos teh bakal nganuhunkeun. Ayeuna juga ngajak hade, nitah itu, nitah iya. Kadang kenari marales deh. Tapi di akhirat mah nuhun. Seperti kan orang-orang kafir, wah benar ieu teh cenah. Naon anu caroskeun ku saha teh? Ku nabi, ku rasul, ku penerus nabi teh. Kararasan. Berarti nganuhun. Nganuhunkeun. Mata, lamun aya jalmi ngajak ka urang kada hade, kita kudu nuhun waktu urang can bisa ngelaksanakeun pangajak manehanna kitu. Hartos teu? Tak dina wiridan beres ayeuna wiridan tuluy maca naon? Subhanallah tasbihna. Sawara kali 33 hayang leuwih. Leuwih alus. Ngalamun babarengan mah ulah leuwih teuing bisi protes sehat teh. Makmum anu minum anu kurang, kamu urang puasa jadi imam. Berpuasa. Baca alhamdulillah 30. Maca Allahu Akbar 30. Tahlil dzikir la ilaha illallah 30. 3 kali. Artos teh. Beres dzikir, tasbih, tahlil jeung takbir, terus urang naon? Ngadoa. Ngadoa hiji aturan ngadoa utamana dilakapkeun kieu jeung dina johar tauhid. Kadua dina lebarkeun. Katilu lebar. Itu adab tata krama ngadoa. Nah leuwih utama dilakapkeun kieu tanda urang butuh. Ulah teh dikulapeskeun di mana? Dina utuh jeung binis kieu. Amin amin amin. Hayang teu maneh teh cek Allah teh meureun ijabah teh. Itu doa babarengan ayat di nabina. Ketika Nabi Musa ngadoa tuluy Nabi Harun naminan. Hartos teu? Berarti ayat di sana di nabina. Ibu-ibu boga kahayang, ibu hayang boga budak soleh solehah teu. Ngadoa ti ayeuna. Imam Ghazali, ibu terang Imam Ghazali. Terang namina yang terkenalnya. Imam Ghazali itu adalah ulama besar, ahli tasawuf, wali na Allah, anu ngagaduhan gelar Hujjatul Islam. Eueuh deui para ibu sadayana, ulama, wali, mualif kitab, pengarang kitab, ulama ahli tasawuf, anu gaduh gelar Hujjatul Islam. Bahkan Imam Ghazali bisa jadi mustahid mutlak pangkatnya sapertosken Imam Syafi'i. Tapi anjeun aliweun ngiring we kana madzhab Imam Syafi'i. Anjeunna jadi ulama besar, pengarang kitab jadi ahli tasawuf sabab doa anu jadi sepuhna. Jadi anu jadi sepuhna teh osok ngiring pengajian ka tiap-tiap pengajian. Bari dina hatena ngadoa,
ningali nu ngaji teh kieu Gusti hayang teuing budak abdi sapertikeun anu ngawruk eta. Ibu sok kitu tara lamun ngiring pengajian. Aya harapan kitu teu dina hate. Budak-budak teh hayang sapertikeun anu keur ngawruk eta. Jadi datang ke pengajian anu kitu doana teh. Datang ke pengajian anu sejen deui pindah deui kitu ganti tiap ganti ajengan ngadoana teh hayang sapertikeun ajengan eta anu ngawruk bahkan leuwih. Kosong tara ibu kitu. Hayang teh boga budak soleh-soleha. Hayang boga budak ngawruk teu. Di pasantren geun teu. Pasantren ke ulah hayang buku tapi teu dipasang cenah ngaji gitu. Bari urang ibu-ibu setiap hadir ka pengajian doa dina hate hayang boga budak saperti eta anu ngawruk. Termasuk ieu mah curhat sungkurin nya. Ibu simkuri umi. Jadi anjeunna setiap pengajian sok dihadiran bade rotinan takbir tabligh akbar dina doana ternyata akur sapertosna sapuna Imam Bojal dina doana teh hayang boga budak bisa maca kitab gundul bahasana teh sapertikeun eta ajengan ngawruk. Ya alhamdulillah simkuri tadus bini mah nya bisa nyarios dipayuneun saha ibu-ibu jeung bapak-bapak dina dinten ayeuna. Ieu teh syariat doa sepuh jeung doa guru. Hartos teh ibu. Hartos teh. Da moal rugi lamun urang boga budak anu ngadoakeun ka saha. Ayeuna budak disakolakeun ku urang nepi ka keun S1, S2, S3. Hartos teh. Rek S1, S2 oge nya. Tapi ketika eta budak sukses jadi dokter, jadi polisi, jadi abri, aya nu jadi insinyur, belum tentu ibu ketika urang geus kolot eta budak teh ngagaji ka urang ngabalikeun deui duit urang. Belum tentu. Kadang mah budak teh wani ngahutangkeun ka kolot. Padahal kolotna baheula ngabiayaan teu niat ngahutangkeun ka saha. Aku teh. Jadi naon timbal balikna budak keur urang ibu. Jadi urang kudu cerdas. Ayeuna budak urang dibiayaan kurang nepi ka keun bebeakan ngajual sawah jeung ngajual tanah. Tapi akhirna eta budak teh pas ketika budak sukses, urang butuh buyah ge teu mere. Urang hayang didoakeun, hayang dianter ka rumah sakit ka ditu ka dieu teu da peda aya kasibukan jeung itu ieu, sibuk tugas jeung sajabana. Leres teu? Di sakola penuhur titah naon budak urang teh titah gawe akhirna teh gawe di saha di batur ari urang teh kaya tapi urang teu bisa ngolahkeun kayaan urang. Ibu sadayana pasti gaduh tangkal naon sampeunya kuy sok aya we nu gaduh nya cau nu gaduh tanah mah tapi urang mah teu daek ngolah kuy teh kuy we sampeu teh sampeu we cau teh cau we leres teu tapi lamun diolah ku urang dijadikan keripik, dijadikan balado, itu harganya bisa jadi naon? Mahal. Ku batur diolah anak urang dijual sampeuna, dijual huina, dijual ka batur, ku batur diolah dijual deui ka saha? Ka urang dibeuli di urang jadi mahal. Batur meulina ka urang murah. Urang teh kaya ini Indonesia teh. Leres teu? Da urang mah niat nyakolakeun budak teh supaya boga naon? Boga gawe nya. Supaya gawe bisa dibatur. Lain jadi naon? Lain jadi bos. Padahal urang teh geus kaya, lamun digolah mah kakayaan urang, urang bisa jadi naon? Bah jadi bos. Urang mah cicing di negara Indonesia tapi jadi pembantu Cina. Jadi Cina nu berkuasa teh. Da kulantaran urang mah boga otak teu dipake naon? Mikir. Jadi bisa nanti beli we. Tapi aya alusna berarti orang Indonesia mah baleung harnya. Hayang mobil meuli mobil. Hayang motor meuli bot batur mah capenyeun. Hartos teh. Heuh ngan anger meuli we kudu boga naon? Duit. Amun bisa nyeun mah bakal leuwih loba naon teh. Duit teh geus we wiridan teh ayeuna mah ibu duit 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 nya duit da sarua jeung Allah marzukna eta teh duit teh
Ya, teu bisa ku bahasa Arab mah minta rezeki ka Allah. Geus sue duit, duit, duit gambar Soekarno beureum, gambar Soekarno beureum. Itu nya Maeso. Soekarno Hatta itu nya. Hartos teh. Penta ka saha? Allah. Allah. Ku jalanan dikir. Ngadoa. Ngadoa babalenak itu salwa. Imam amin. Ngucapkan doa, ngaminat akun salwa jeung nu ngadoa. Bahkan mungkin dijabah, dijabahna teh ku jama anu ngaminan. Aya kemungkinan kitu. Si imam anu ngucapkan doana tapi ditukar aya nu ngaminan, mungkin ku amina si eta jadi dijabah naona. Doana urang teh. Hartos teh. Jadi dina ngadoa kudu diaminan sote di mana-mana doana anu ka kuping usaha kurang upami teu ka kuping urang mah doa si imam tong dikumaha diaminan tong diaminan bisi si imam ngadoakeun naon goreng goreng si imam ngadoakeun doana teh kieu nah bari laun ya Allah ya nu ditokang jamaah cing geura parae ame abdi dahar bae jeung daging ye nyoba tahlil amin amin urang teh ya gara-gara corona naon lila nepi ka geus sataun ayeuna corona teh nya gara-gara dini-nini eta teh dibere bantuan hatur nuhun ieu dibantuan ku corona corona cing panjang umur kan ditanya nih bantuan ti mah ti corona cenah alhamdulillah cing soleh eta corona cing panjang umur jadi we lila corona teh mata ngadoa kudu bener ngaminan kudu bener deh. Nu mana anu pantos diaminan naona doana ah sabada wiridan tuluy naon ngadoa geus ngadoa mah ibu aktivitas urang beres salat teh mangga eta mah lakukeun urang bade naon hartos teh geus salat alusna lamun boga padamelan niatan kurang Gusti abdi beres ngalaksanakeun parentah Gusti nu namina salat wiridan jeung ngadoa ayeuna abdi rek ngalaksanakeun parentah Gusti anu sanes naon? Pagawean disana rek maca Quran ah, moal wae maca Quran, rek naon ieu? Rek masak. Jang naon? Jang salaki. Ganjaran eta teh. Komo ayeuna ke ngaos jam 1 supaya beres jam 2 supaya panjang waktu naon? Waktu masak. Kan bae alus. Panjang waktu masak teh alus. Jang nyadiakeun salaki. Keluarga. Hartos teu? Da salaki jeung keluarga jeung anak teh perlu diladen ku urang. Buah-buah urang bisa ka surga teh ku sabayang bab syariat ngaladen salaki jeung anak. Hartos teu? Eta ge da sami naon? Ibadah. Bahkan bisa kasebut ibadah anu afdol. Budak urang jadi daek kuasa dipamasakeun ku urang nu alus. Salaki urang jadi daek naon puasa dipamasakeun ku urang nu raos kitu kan. Bahkan ka budak urang ti ayeuna keneh ujang nyai lamun tamat puasa ayeuna diburuhan ke acuk dulang. Bahana tina kulit. Kitu ibu ka budak teh. Ya. Dibere ke hadiah di jajanan. Lamun tamat puasa ayeuna jadi budak teh kamotivasi. Tenang naon ibu. Kamu orang budak-budak letih. Nang ulah dipaksa tetap lamun teu kuatkeun mah, teu mampukeun mah, bertahap we. Ya budak teh tetap puasa, misalnya mampu 3 jam 10 nyakeun bae. Isukna cobaan ti ka duhur, isukna di ka asar, isukna di ti ka magrib kurang 5 menit hayang bukanya cenah buka bae. Kagok-kagok oge. Buah-buah isukna beuki tambah beuki tambah. Jadi we geus naon. Biasa kuatkeun gitu. Dipaksa teuing emang ulah tapi tetap urang kudu nitah ka budak urang kudu naon? Puasa. Hartos teh supaya pembelajaran. Komo sapertoskeun sama Syekh Abdul Qadir Al-Jilani mah eta mah ti orok ibu puasanana teh. Moal aya jiga teh ayeuna namanya budak orok puasa. Jadi tuan tunun Yusuf bulan puasa teh nya lamun teh mah berang dina waktu bulan puas kewe nyusuna teh si Abdul Qadir Al-Jilani mah pas waktu naon magrib jeung waktu sahur moal aya jiga nama teh mah da pisoleh leunteh nya naon teh orokna piwalieun nama
jadi wali nak kutumbul auli ala jana wali si Abdul Qadir Haji Haji lagi tak itu pangitan para ibu sadayana perkawis sabada atau senetepan nyata ulang wirid nah mangga bini ayah taos keneun anu teka hartos mangga antum di aroskeun acara kahartos alhamdulillah bari naroskeun perkawis bab puasa mangga bari naroskeun perkawis bab naon bab rumah tanggi mangga ngan ulah naroskeun bab utang da moal pangmayakeun di sini kahartos teh mangga ya mohon aya nu ngawartosan saurna teh urang upami saum biasa serta sama teh niat nikah sasiheun tanah eta upami urang niat saum sasiheun teh kanggo ibu-ibu nutup mensurasi atawa nepi tiasa pasadayana kamu sadayana anu mensurasi kan teh tiasa niat mohon tiasa bade anu men mencret anu namanya tiasa niat saum sasiheun atap daripada hilap mah kamu bisa na ayah gambaran udah muat taraweh kuting nana teh jadi niat puasa teh udah sebuka niat dewe puasa ya bisu kalau ya alus mantap cinta lagi taraweh mana rek beberapa abla mah tilu kali niat kuting teh mikuat isukna baik nah badai lumen badai alus sok men pertenan biasa sasa sih karena saya di awal saya kan pas mau salim ke salasa jantan saat posnya itu taraweh pas maghrib pandina puting teganti puting cek islama pas maghrib itu supaya salasa nah kayaknya pas mau malam rebo berarti pas maghrib rebo niat deh jadi sauma niat nak kudu ti puting nupar rumah kudu niat puting lamun anu sunat siang ge kenging lamun puasa sunat. Engke lah bab pas naos di ditu dibahas dulu bari hadir ge bahas ka Cibembeng. Jadi bahas khusus bab naon? Saum. Bahas bab naon? Bab patalana kawajibanna naon wae anu kudu dilaksanakeun ke puasa. Engke lah itu mah di gelombang yang itu supaya fokus. Aya nama seukeur kelintir. Mangga aya nya tarusna? Ari saum teh kan dinten Salasa. Insyaallah pamita ya perlebihan dinten Salasa kan pasti puasa teh mimitina tanggal 1 bulan Ramadan. Margi sok aya beda, Ibu. Sok aya bedanya, aya nu Salasa, aya nu Rebo, teu naon. Lamun puasa poe Salasa berarti ayeuna engke lebaran panghelana. Lamun poe Rebo berarti lebaran pangpaneun. Dina ulah kieu ye, puasa pangpaneun dina lebaran panghelana. Cenah sok aya beda Muhammadiyah jeung NU. Teu naon ikut bae tong jadi masalah da ulama mun naonna ge nu paling trok lagi kembe nu paling ceria urang mah nuturkeun teu liwa tungguanna cekakeun TV pas berita tiraha puasa keputusan ulama eta tuturkeun daripada urang mikir komo urang ayeuna kudu datang ka gunung noong bintang noong matahari nya eta teh ibu ditong bintang di matahari teh aya alatna leuhung teh urang apa ilmuna kan aya ilmuna aya ilmu pala ibu ilmu pala teh akoh darjah ngitung eta teh ibu bahkan jago ilmu palak mah bisa ngitung umurna ieu jelema contoh ibu ieu lahirna poe naon tuluy ayeuna yuswa sabaraha taun saha namina diitung ah ibu-ibu hati-hatinya engke maot sakian tahun atau bulan deui bisa ngitung itu jago ilmu palak aya ibu ulama nu bisa ngitung kitu mata tong aneh kalender can aya misalna ayeuna teh naon 2022 oge okay. Tapi kalenderna kadang geus naon geus aya kan aya bagian nya simkulnya bisa ya ngitung perorangan di dia sahana mina tuluy tuliskeun ngan isi tia teh bakal kieu ngan ulah eta teh stres kana stres lamun dibejakeun mah nya lamun dibejakeun jiga tukang mabok di mobil teh teu sare pasti ripuh mabok sama para jalan. Tapi lamun tukang mabok di mobil nate naon sare teu ingat geus tepi we teu ripuh leres teu tatong hayang apa nasi batur mah dina apa lagi urang tong ngabejakeun gitu pang ngabejakeun da bisa diketahui aya naon da aya elmuna ngan teu meunang gitu nya tapi kakeun kadinya mah sebutna ilmu nujum teh